Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing murang kali sadayana kumaha damang mugia sadayana aya dina kaayaan sehat walafiatnya. Nah, dinten ayeuna urang tepang deui sareng pelajaran bahasa Sunda anu mana ieuna urang bakal lebat kana pangajaran 2 bahasa Sunda materina ngeunaan kabinekaan Indonesia. Nah, satu acan diajar hidup siapkan buku nu sapertos kieu. Nah, pan betul disiapkeun, yuk urang ngadoa heula. Ngadoa di kawitan. Ngadoa rengse. Nah, ayeuna urang bakal diajar bahasa Sundanya. Nah, mudah-mudahan saat belajar bahasa Sunda hidup ngartos karena naon wae nu tos dijelaskeun ku Bapak. Nah, buku ieu ayeuna buka hidup kaca ke-17 dugi ka-20 hiji. Kaca 17 dugi ka-2 hiji bakal ku urang pelajari sasarangan. Nah, mung satu acan di kawitan diajarna, nah, Bapak ngaharepkeun ka hidup ke saatos diajar hidup tiasa maca teks argumentasi, hidup oge kedah tiasa paham kana eusi bacaan, teras hidup oge tiasa nyebutkeun tur nyaritakeun kayaan dina eusi gambar. Nah, di kaca 17 aya gambar sapertos kieu nyaeta pangajaran 2 ngeunaan kabinekaan Indonesia. Nah, di kaca 17 ieu aya gambar anu mana gambar ieu ngajelaskeun pakaian adat Nusantara anu mana sadayana pakaian ieu teh aya di negara Indonesia nya. Nah, jadi Indonesia beunghar budaya, beunghar suku, beunghar bahasa. Nah, ngeunaan kabinekaan di dieu bineka hartosna nyaeta Bhinneka Tunggal Ika anu mana semboyan negara Indonesia nya. Nah, Bhinneka Tunggal Ika di dieu pami di bahasa Indonesia hartosna berbeda-beda tetapi tetap satu. Beda apa-apa, bisa beda suku, budaya, adat, agama, dan warna kulit. Tetapi perbedaan ini tidak menjadikan satu halangan untuk kita saling menghargai dan saling bekerja sama dalam segala hal. Nah, salajengna, nah di kaca 17 di handapna ayat teks anu bacana sapertos kieu nya. Rupa-rupa selera bangsa di Indonesia. Bahasa jeung tradisina oge teu sarua. Urang Sunda nganjrek di Tatar Sunda. Beda jeung urang Bali nu cicing di Pulau Bali. Agama, bahasa jeung adat istiadatna oge beda. Ciri sabumi, cara sadesa, sacara-carana. Ku beda-beda kitu urang jadi silih hargaan hirup rukun sauyunan di negara Indonesia. Anu mana teks ieu pami dihartoskeun kana bahasa Indonesia janten sapertos kieu. Macam-macam suku bangsa di Indonesia, bahasa dan tradisinya tidak sama. Orang Sunda menempati wilayah Sunda. Berbeda dengan orang Bali yang diam di Pulau Bali. Agama, bahasa, dan adatnya juga berbeda-beda. Tiap wilayah punya ciri khas masing-masing, begitu pula kebiasaannya. Dengan perbedaan itu kita saling menghargai, hidup rukun bersama-sama di negara Indonesia. Jadi perbedaan di sini tidak menjadi satu halangan kita untuk hidup rukun bersama-sama di negara Indonesia. Nah, nu salajengna nyaeta tadi Bapak nyarioskeun aya teks argumentasi. Naon Pak teks argumentasi teh? Nah, teks argumentasi di dieu nyaeta teks nu eusina bisa argumen atau pendapat ti saurang atau sababaraha urang. Jadi pendapatnya isi teksnya teh. Nah, nu mana di kaca 18 ayat teks anu jejerna kabinekaan Indonesia. Nah, urang bacakeunnya hidup tiasa ngiringan maca oge. Indonesia teh nagara nu subur makmur gemah ripah loh jiwa dinawi. Alamna endah, tanahna hejo tembok. Rupaning sumber daya alam nyampak di Indonesia. Kaendahan jeung kabeungharan tanah Indonesia geus kaceluk ka mancanegara.
Dina tahun 2016 kacatat ku Badan Pusat Statistik BPS yang jumlah penduduk Indonesia aya 257.812.248 jiwa. Tina jumlah sakitu aya ratusan seler bangsa anu sumebar di 17.508 pulau. Najan teu unggal pulau aya nu nyicingan. Unggal seler bangsa nu aya di Indonesia mibanda bahasa anu beda. Contohna orang Sunda make bahasa Sunda. Ari orang Jawa bahasa nu dipakena bahasa Jawa. Aya oge orang Bali nu nyaritana make bahasa Bali. Lian teh eta aya oge bahasa Bugis, Lampung, Papua jeung anu sajana. Lian ti bahasa kasenian ge beda-beda. Di Aceh aya tari sarimpi, ari di Sunda aya jaipongan, kitu deui di Jawa aya reog. Di Bali mah aya tari barong. Warna kulit oge beda-beda. Buuk ge aya nu galing tapi teu saeutik anu jocong. Najan beda tradisina, tapi bangsa Indonesia salawasna akur ngahiji. Hirup sauyunan teu papaseaan, sararea ngarasa sabangsa sanagara. Kabehanana reueus jadi bangsa Indonesia. Ku kituna sulukna oge Bhinneka Tunggal Ika, hartina teh najan beda-beda tapi ngarasa sabangsa sanagara. Mibanda tujuan anu sarua babarengan ngaronjatkeun harkat darajat bangsa jeung negara Indonesia. Nah, jadi teks anu ieu teh kasebatna teks argumentasi jejarna nyaeta kabinekaan Indonesia nu mana eusina ngeunaan beda-beda di warna kulit, budaya, bahasa nu aya di Indonesia. Nah, saladangna di kaca 20 hiji. Nah, di kaca 20 hiji aya 4 gambar, hiji 2 3 4 aya 4 gambar. Nah, di dieu urang ayana kedah nyaritakeun eusi nu aya di nu gambar. Aya 4 gambarnya. Nah, di dieu aya cara nyaritakeun gambar. Jadi kahiji tingali heula gambar nu bade caritakeun teh. Ana ulah duwikeun ka bari nyaritakeun gambar hiji tapi ninggal gambar 4, cenah lepat. Janten tinggal heula gambar nu bade dicaritakeun. Kadua titenan sing taliti naon wae anu digambar. Titenan teh amati gambar naon wae eusi dinu gambar anu bade dicaritakeun ku hideuk. Nah, terus nu katilu pamitos ketinggal ditetenan serat ngangge bahasa sorangan. Nah, di dieu aya contoh carita gambar hiji inya gambar hijinya gambar hiji. Nah, di gambar hiji aya 4 jalmi, leresnya 4 jalmi. Nu katinggal ku abdi teh eta sadayana beda-beda agamana. Aya anu agama Hindu ieu nu ngangge acuk sapertos kieu. Aya nu Islam ngangge peci. Aya nu Kristen nya ngangge ieu rapih acukna teh ngangge kameja. Sareng Buddha nah nu ieu nya. Opatan jalmi eta beda agama tapi tetep sauyunan jeung silih hargaan. Nah, silih hargaan katinggal ku hidup. Ieu Hindu, Islam, Kristen sareng Buddha sasarangan nya sasarangan teu silih pasea. Nah, salajengna panginten anu tiasa diduikeun ku Bapak mung sakitu. Hatur nuhun kana perhatosanana nya murang kali sadayana. Nah, hapunten bilih aya kalepatan mugia hidup ngartos kana nu diduikeun ku Bapak. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.